Hari kahayang banyak hayang, tetapi rasanya tidak berlebihan. Seandainya kita mempunyai keinginan seperti ini, kahayang mah yang naik ke pengajian sing tepikeun kapae tong dilepaskeun diri urang tina pengajian sehingga nyawa direnggut dari badan, supaya tercatat waktu mau teh urang kita masih tercatat sebagai jamaah pengajian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Faslun utawi ikilah iki iku pasal sawiji. Wa bulul wudu'i aneh-anehnya. Wa furudul wudu'i sittatu asya'a. Utawi pirang-pirang fardu wudu sittatu asya'a iku 6 pirang-pirang perkara. An-niyatu sawiji niyat inda ghuslil wajhi nalika ngawasu rarahi, wa ghuslul wajhi lan ngawasu rarahi, wa ghuslul yadaini lan ngawasu tangan loro, ilal mirfaqaini sumerta sikut loro, wa mashu ba'dir ra'si lan musab satengah sirah, wa ghuslur rijlaini lan ngawasu sikil loro, ilal ka'baini serta memuncangan loro, wa tartibu lan tartib alama netepi ing atas barang zakarna kang nutur kita hu ing kiamat. Sakit pula orang ketengnya seetik. Paslun ini satu pasal pada menyatakan berbagai keparduan daripada wudu. Di dalam bahasa Arab ada lugat yang lain daripada wudu, yakni wabu. Jadi ucapannya ada wudu, ada wadu. Kalau wudu bidomil wawi, kalau wadu bifathil wawi. Kalau wudu maknanya pekerjaan yang ma'ruf, pekerjaan
hadatil asghar. Itu namanya wudu. Ada lagi wadu. Kalau wadu itu alat yang digunakan untuk berwudu. Dalam hal ini tentu saja air. Air sebagaimana telah dijelaskan di pengajian yang sudah, ada beberapa macam. Air sungai, air laut, air hujan, dan seterusnya. Kemudian wudu itu mencakup kepada keparduan-keparduannya dan sunnah-sunnahnya. Jadi wudu itu terdiri daripada dua pekerjaan. Satu, pekerjaan yang fardu. Kedua, pekerjaan yang seperti halnya sholat terdiri daripada dua pekerjaan. Satu, pekerjaan yang fardu yang kita kenal dengan sebutan lain rukun. Yang kedua, pekerjaan sunnah. Pekerjaan sunnah dalam sholat ada dua. Ada sunnah abad, ada sunnah dilihat dari sisi lain, sunnah sholat juga ada dua. Ada sunnah sholat yang kharijun anha, ada sunnah sholat yang dakhilun tahta mahiyatis sholat. Sunat sholat yang masuk di kerangka sholat, ada sunat sholat yang di luar kerangka sholat. Contohnya seperti usolli fardhu maghribi. Bacaan itu hukumnya sunnah, ia masuk dalam kategori sunnah sholat, tetapi adanya di luar sholat. Seperti juga menyusur sebelum sholat, itu sunnah sholat dan adanya di luar sholat. Nah, wudu pun seperti itu, ada fardunya atau dikenal dengan kata lain rukun, ada juga sunnahnya. Di sini dalam pengajian kita kali ini akan kita bahas mengenai fardunya wudu. Ini penting diketahui karena bagaimana orang sholatnya bisa sah kalau wudunya tidak benar. Karena sholat tawakuf kepada kesucian diri daripada hadas besar dan hadas kecil. Kalau wudunya enggak benar, maka hadas kecilnya tidak tanggal dari wudu. Berarti orang yang sholat itu masih dalam keadaan punya hadas. Kalau punya hadas, sholatnya tidak sah. Maka wudunya harus benar. Dan seterusnya nanti, bagaimana wudunya bisa jadi beres, bisa jadi luput kalau ceboknya nggak benar. Jadi diawali dengan ceboknya dulu mesti benar. Karena wudu ya. Wa furudul wudu'i sittatu asya'a. Berbagai fardu wudu itu ada 6 perkara. Jadi fardunya wudu ada 6. Nanti sunnahnya fardu wudu dan sunnah wudu. Sekarang fardunya dulu. Kenapa kita harus mengetahui fardu wudu? Karena begini, di dalam fikih diharuskan kita bisa membedakan yang mana yang rukun, yang mana yang bukan rukun. Misalnya kita sholat, kita harus tahu mana rukunnya, mana sunnahnya. Kalau seseorang sholat yang mengiktikadkan bacaan setelah Fatihah itu adalah rukun, misalnya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim.
Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Baca qul ya setelah Fatihah itu adalah salah satu daripada rukun sholat. Kata siapa? Katanya, kata dia. Maka orang yang mempunyai i'tikad seperti itu, sholatnya tidak sah, sunnah ditingkatkan rukun. Dan sebaliknya, baca Fatihah di dalam sholat itu adalah sunnah sholat, maka sholatnya tidak sah. Yang rukun harus dikatakan rukun dan diyakinkan itu adalah rukun. Yang sunnah harus dikatakan sunnah dan diyakinkan itu adalah pekerjaan sunnah. Waduh, kalau begitu maka kudu nyaho kabeh, kudu nyaho maneh. Emang mah kami tahu hidup di dunia. Ada rezeki Allah karena nu kitu oge poho. Aduh. Tapi kalau begini, kalau secara terperinci saya nggak tahu Pak, yang mana yang rukun, yang mana yang sunnah di dalam sholat itu. Tetapi kalau secara global saya tahu bahwa sholat itu sebahagiannya pekerjaan rukun, sebahagiannya pekerjaan sunnah. Tetapi yang rukunnya yang mana nggak tahu, sah sholatnya. Namun gitu maka memang kenyataannya sebahagiannya ada rukun, sebahagiannya sunnah. Kalau mau ngaji kan gitu dia maunya mau. Satu itu. Yang kedua, penting kita mengetahui yang mana yang fardu, yang mana yang sunnah. Karena tidak selalu keadaan itu dalam ikhtiar. Tidak selalu keadaan itu dalam keleluasaan. Kadang kita terpojok pada satu kesempitan. Misalnya kita ini adalah jamaah yang besar, menghadapi sholat maghrib berjamaah. Sementara air yang tersedia untuk berwudu itu sedikit. Kadangnya ulah nemongkeun kabodohan di heureupkeun batur. Ngarakeun sia maena. Mari ditempokkeun eta kabodohan teh. Nyaho caingan sautik bertang wudu. Tilu kali lumpah lemen 3 kali, kemu 3 kali, irung 3 kali, umpah banget 3 kali, lengan 3 kali, kabeh 3 kali. Ini orang yang berwudu seperti itu, padahal airnya sedikit, dibutuhkan untuk jamaah yang banyak, sama artinya dengan memperlihatkan kebodohan. Sarua wae jeung kieu teh. Jelema haleungheum ieu teh. Cuacanya mendung, tidak nampak matahari keluar di pagi hari. Nah, udah ada keberangan. Nanyakeun kana. Kita subuh aya keneh teu waktu subuh. Nanyakeun waktu subuh aya keneh atawa itu namanya orang yang memperlihatkan kebodohan. Dek kenapa siapa kiranya ke waktu subuh aya keneh atawa eueuh. Geus we salat. Karena wa kullu sholatin kharijatin anil waqti waqa'at qada'an. Setiap sholat yang keluar dari waktu maka itu menjadi qada. Ulah neankeun ngerakeun. Kaciri jelema tara ngaji teh. Kalau itu namanya keluar dari waktu. Tapi lamun sholat memeh waktu mah teu sah. Kade jam 11 sholat zuhur teu sah tama. Tapi lamun jam 11 nanti lamun sholat zuhur jam 3:30 sah teu.
sah tapi jatuhnya kok eta kitunya lama buku-buku saya dibutuhkan orang banyak kudu menikos biasa atuh teka bagian kan gitu goblok nanti bebeja geus nemukeun kabodohan jadi tolol deui. Jangan tidak ingat orang, bagi-bagi keur kitu mah usumna urang wudu ngaringkes kana pardu geus we beungeut sakali leungeun sakali sirah sakali sampean sakali karena wuduna anu caina dibutuhkeun ku babaturan urang batur urang ge kudu wudu deui ringkas jeung saeutikeun make cai teh kudu ngirit pisan kira para mah ibu sakelas mah panjaman baheula mah nya jelema anu rek munggah haji babasaanna ge ulawak hayang munggah haji ari can bisa wudu ku cai sakelas mah. Karena zaman dahulu itu tidak seperti sekarang. Ari ayeuna mah geus loba cai di maktab teh. Dikirim ku tangki cai laut disuling sehingga menjadi air tawar. Ari baheula mah lain dikirim ku tangki, dibawa anak mau jeruk mulut saur ibu ya. Ibu menekan ibu tahun 60. Eta cai teh dibawa teh ku bedewi dina gariba. Naon ari gariba? Gariba teh kulit embe. Kulit embe dijahit. Ieuna dina beuheungna dikosongkeun jang ngeusian cai. Betul dipangulon ka luhur teh ku bedewi teh. Kitu ta eta teh. Cuman bae ta memetak pantas ulah kamu hayang munggah haji cenah can bisa wudu sagelas mah. Dan bisa wudhu ku cai sagelas. Di sana pentingnya ringkes karena partuna kalau dibutuhkan orang banyak air yang kita gunakan untuk berwudhu. Fardunya wudhu ada 6. Yang pertama an-niyatu niat. Niat itu qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi, bermaksud mengerjakan bermaksud akan sesuatu dibarengkan dengan pengerjaannya. Ngamaksudkan hiji perkara dibarengkeun jeung migawena itu namanya niat. Tuh. Kalau ada jeda, ada jarak, itu namanya azam. Misalnya kira-kira ya, misalnya orang wudu niat teh berbarengan dengan mencuci sebahagian daripada muka, itu namanya niat karena berbarengan dengan mengerjakannya. Lamun kieu ayeuna mah ada ke Jakarta, bermaksud bukan? Tapi lain teu bareng jeung beramana teh. Teu bareng jeung leumpangna. Isukan dek ka Jakarta nah berarti ada jeda, ada tenggang waktu. Itu namanya bukan niat. Geus niat tapi ngan eta mah ada bahasa nama niat teh nya. Gus niat arek ka Jakarta isukan. Gus niat temen hasil teh arek mere. Padahal lain niat itu kitu mah. Azam. Jadi tepatnya bahasa yang lebih tepatnya saya sudah berazam kalau pekerjaan di sini menuai hasil, saya mau sedekah sama bapak sekian. Azam nu kitu mah. Kumaha mun dina puasa? Hari puasa
niatna berbarengan jeung migawenan teu. Niatna mah kalah tos taraweh. Lafazu biniat kakadakna itu sauma udin barengan. Tu hari puasa nami isukan. Sebenarnya menurut definisi ini itu bukan niat, tetap masuk dalam kategori azam. Tetapi meskipun azam bisa dikatakan niat di dalam berpuasa karena hampir tidak mungkin melakukan niat berbarengan dengan mengerjakan puasa. Puasana salat mimiti fajar anu kadua pan ngintip fajar teh halarese. Emang kabeh jelema nyaho. Oleh sebab itulah maka ulama Indonesia membuat satu kebijakan, ada jadwal imsakiyah 10 menit sebelum fajar tidak boleh makan dan minum. Itu teh karena hese inti fajar. Karena kedaruratan ini, maka azam di dalam puasa masuk dalam kategori ini. Di samping ada hadis Rasulullah SAW yang bunyinya la siyama liman lam yahidin niyah. Tidak sah puasanya orang yang tidak nginepin niatnya. Jadi niat dina puasa mah kudu diendongkeun. Bagus nate tos tarawih. Inda ghuslil wajhi, pelaksanaan niat di dalam berwudu ketika membasuh muka, ketika membasuh sebahagian daripada muka. Jadi berbarengan dengan mencuci 1 juz daripada muka. Ulah memehna ulah anggeusna kitanya. Misalnya ini keran. Tapi syukur, alhamdulillah akan bantu kermondok. Masalah ini ku guru teh dijelaskeun diterangkeun teh jelas. Sacara akan ada terangkeun ayeuna. Ye keran. Leungeun urang dipakai nadangan cai. Begitu kedua telapak tangan penuh dengan air dari keran, diangkat, dibawa ke arah pamenteun. Kayak pelaksanaan niat. Begitu cai anu aya dina 2 pandangan napa kana sebahagian. Ini kan sebahagian daripada muka. Ini muka secara keseluruhan. Ini sebahagian. Begitu napa kana sebahagian atas daripada muka didinya urang niat niatna kumaha niatna kieu niatna. Menang niat ngaleungitkeun hadas leutik. Karena hadas gede mah moal bisa leungit ku wudu. Niat ngaleungitkeun hadas leutik. Atawa niat ngawenangkeun perkara anu ngabutuhkeun kana wudu. Atawa niat fardu wudu. Begitu napal di dia teh urang niat fardu wudu. Kumaha pangkogu teh susuci, kumaha meunna susuci unggul. Niat susuci teu sah. Sebab susuci mah aya wudu, aya ku lain wudu. Terkecuali lamun susuci
cuci tina hadas. Tina hadas leutik eta mah bagus sah. Didita begitu diangkat cai, begitu nempel di dia, didinya hati orang melaksanakan wudu. Itu berbarengan dengan pengerjaannya. Seperti dina sholat. Ari sholat teh. Ari sholat kan nu ngaranna sholat teh kan muftatahatun bit takbir wa muhtatamatun bit taslim. Yang diawali dengan takbiratul ihram Allah dan diakhiri dengan memberi salam assalamualaikum. Sebelum itu bukan sholat. Maka tadi disebutkan usolimah sunat sholat tapi di luar karena sebelum Allah niat natenya kada niat teh. Begitu usolli fardul maghribi salah rakaatin mustaqbil kiblati billahi ta'ala Allah. Begitu mulut mengucapkan Allahu Akbar, mulut mengucapkan Allahu Akbar, hati kita berniat mengerjakan sholat maghrib fardu menghadap kiblat ada karena Allah. Harus seperti itu. Komakan di dina etana di dina tempatna bahasana nanya. Terus eta teh ayam mukrona urpiah, mukrona hakikiah, kudu kosdu, kudu ta'yin, dina niatna oge. Mudah-mudahan panjang umur ngajina sing terus. Amin. Kana bab salat. Wa ghuslul wajhi, yang kedua daripada fardu wudu itu adalah mencuci muka. Yang disebut muka yang harus dicuci ketika kita berwudu adalah muka menurut fikih, lain asal banget cek urang. Lalu orang katingal deunya yang ditayangin dia dina TPI, ditayangin di TPI eta anu wudu cek yeuh cek teh aing ampun cek main mah mau banget, padahal banget aya batas-batasna. Ya, batas-batas muka itu bagian atas mana itu sya'r ini nih, tempat tumbuhnya rambut ini, itu bagian atas. Bagian bawahnya sampai dengan dua lahiyah. Lahiyah itu pakai hak kecil, lahiyah itu melepas tulang rahang. Dua tulang rahang. Ada lahiyah, ada lihiyah. Tulisannya sama, cuma kalau lihiyah dikasril lam, lahiyah bifathil, tapi maknanya berbeda. Kalau lahiyah jenggot, kalau lihiyah jenggot, kalau lahiyah tulang rahang. Lihat, bagian atasnya mana itu syari, tempat tumbuhnya rambut, bawahnya rahang. Terus lebarnya itu antara dua kuping. Tapi ternyata memang bobol pandi den cerita kuhak tadi dia memang kuhak tadi nyata aya batu tadi dia tak maju putah dia tak ini centil ieu lain banget ya. lain banget ngan lamun ke ngubah banget cacentil ieu tah kudu kakubah. Seperti juga dua tulang rahang itu bukanlah bagian dari muka. Cuma kalau kita membasuh muka, dua rahang itu harus tercuci.
Ini nih, hari itu. Nah, nih. Dagu sendiri bukan daripada muka, tetapi kalau kita mencuci muka, dagunya harus tercuci. Karena ada kaidah wa kullu ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibun. Setiap perkara yang tidak akan sempurna wajib tanpanya, maka perkara itu hukumnya wajib. Jadi prakarana ngubah beungeut kieu. Beda. Minum kucai akar. Begitu nempel kana tarang belah ti luhur, didinya urang niat fardu atau niat ngaleungitkeun hadas atau niat migawe perkara anu ngabutuhkeun kana utus. Tuh kabigin mata. Tuh rahana kakumbah teu? Kakumbah. Kakarang tarik deui ka luhur. Ieu teh ngarampak algop beungeut. Geus tapi ka dieu sesakeun anu katuh geus kitukeun. Dia maksudkeun ngumpah gado. Karena moal sampurna ngubah beungeut lamun teu kakumbah gadona. Lepaskeun ningali. Niat padu wudu. Kade teu meunang leupas ieu dampal tina kulit beungeut. Lamun leupas we kieu dilepaskeun heula. Berarti air yang ada di telapak tangan sudah dihukumi dengan air yang mustakmal tidak bisa digunakan untuk menghilangkan hadas. Rek diulang gaper kehek bae asal ulah lepas. Moal nyaho lamun teu ngaji mah. Ya lamun dina TV ka depan mah beungeut kieu henteu. Tuh nya. Tarik deh ka luhur da tadi ka karaki hungkul nu kakumbah. Geus tarik deh. Lepaskeun nu kaencah kedekeun. Insyaallah sampurna ngumbah beungeut dengan cara yang demikian. Ngan kade ulah eta nya. Ulah pahili deui. Antara niat sareng talabuz bin niat. Ieu niat wudu. Nawae turoa hadasil asgor. Pardon billahi ta'ala. Eta lain niat. Pahili. Eta mah ngucapkeun ni ari niat mah ayana dina hate. Wa mahallu hal qalbu ari tempatna niat teh anu bieu hate apa sumut? Sumut. Aya deui kasakaelo pahili kitu. Padahal mah eta teh kurang takik ngajina. Da eta teh ngajina teh tina parupunan. Kan tina parupunan Sunda teh karangan Syekh Arsyad Al-Banjari Kalimantan. Padahal dina parukunan sorangan teu disebutkeun niat, ieu lafaz niat salat mah lafaz ni anu lafaz niat mah ucapkeun ku lisan. Ari niat mah dina jero hate. Teu salah dina parukunan kan manehanana anu salah teu takik. Wa qasul yadaini ilal mirfaqaini.
Jeung nomor kadua, nomor katilu, kahiji niat,